Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. Wa salawatullahil barrir rahim wal malaikatil muqarrabin ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihim bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hajna idza sita sahla. Allahumma arzuqnal ikhlasa fin niyati wal qawli wal amal wa ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa ila arwahi abaihi wa ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin was sahabati wat tabi'in wal awliya'il muqarrabin wal ulama'il amilin wal musannifin muhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekh Abi Hasan Sadili wa Syekh Abi Abbas Al-Mursi wa Syekh Bahaidin An-Naqsabandi wa Syekh Abdillah Al-Hariri qaddasallahu sirahum wa ila arwahi masyaihina wa masyaihina wa asatidina wa asatidina fi baldatina Nusantara fi Sabang ila Merauke khususan ila arwahi Kyai Haji Khair Afandi Tasikmalaya wa ila hadrati muassisi jam'iyati Nahdlatul Ulama hadratus Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari wa Syekh Kyai Haji Wahab Hasbullah wa Syekh Kyai Haji Bisri Samsuri wa usulihim wa furanihim wa ahli silsilatihim wa ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyarikil ardi ila magharibiha bi barriha wa bahriha khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ummahatina wa auladana wa ustadana wa masyaihina. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sabadana nyanggakeun salam bendera kaislaman kasadayana. Puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala, sholawat sinareng salamna pamugia senantiasa dikocorkeun ka baginda urang sadayana anu buktosna Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin atba'ut tabiin, tug dugi ka urang sadayana salaku umatna anu senantiasa turut tumut setia kana ajaran mantena nepi ka yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Para hadirin, para santri, alhamdulillah berkat kudrat sinareng irodatna urang sadayana tiasa dipaparinan kasehatan, dipaparinan umur anu panjang ku Allah sehingga urang sadayana tiasa ngariung mungpulung bermuajahah ka amprok jonghok di nararaga
seperti biasa urang sadayana ngaos kana paham-paham anu kaluar tina akidah ahli sunnah wal jamaah anu tos gumelar atanapi geus pohara gitu. Di Indonesia malahan mah tos cing sulumput atanapi nyebar di berbagai negara. Panginten dina danget ayeuna sim kuring bade ngabahas tentang sejarahna kaum Wahabi. Anu dugi ka ayeuna ieu kaum Wahabi teh malah seueur pisan terutama di Indonesia, terutama di Jawa Barat, terutama di Bandung, terutama di Cililin. Seueur pisan anu akidahna akidah Wahabi anu mana ye akidah Wahabi teh akidah anu kaluar ti akidah ahli sunnah wal jamaah. Perlu dikanyahokeun bahwasana ye kaum Wahabi teh nyaeta paham Ibnu Taimiyah anu mana ieu teh Ibnu Taimiyah teh merupakan ulama besar anu bermadhab Hambali namun dinu akidahna menyimpang tina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kanari urang mah dina masalah akidah eta nyekelna kana akidah Abu Hasan Al-Asy'ari jeung Imam Maturidi. Tapi ieu golongan Wahabi teh nyaeta akidahna nyaeta akidah Ibnu Taimiyah. Anu mana ieu akidah Ibnu Taimiyah teh akidah anu kacida sasarna, nu kacida kaluar pisan gitu, jauh pisan jeung aliran ahli sunnah wal jamaah. Janten ayana Wahabi teh ayeuna gitu kan. Ayeuna anyar-anyaran ayana Wahabi teh ayana teh dina tahun 478 tahun 478 tahun ieu aliran Ibnu Taimiyah teh sanes kitu. Jadi ayana Wahabi teh nyata di zaman Ibnu Taimiyah. Kan anu disebut ku Wahabi ayeuna teh nyata tamah anu dikomprotankeun atanapi anu disebarluaskeun ku komprotan Muhammad bin Abdul Wahhab. Ta anjeunana Muhammad bin Abdul Wahhab teh neruskeun kana ajaran-ajaran Wahabi. Kan kapungkur teu pati laku ajaran anu teh Wahabi teh, ajaran Ibnu Taimiyah teh. Tah tos tahun 478 eta aliran Ibnu Taimiyah teh diteruskeun deui ku saha? Nya teh teruskeun teh ku Muhammad bin Abdul Wahhab. Anu sok disebut ku urang sadayana dina tahun-tahun ayeuna nya teh sok disebutkeun ku golongan Wahabi. Bisa disebut aya menyebutkeun golongan Muwahhidun. Aya deui aya menyebutkeun golongan Al-Muhammadiyah eta golongan Wahabi teh. Ta salasna mah di ngaranan Wahabi teh eta teh teu cocok. Naon sababna? Sabab ari ngaran Wahab mah eta ngaran bapana Muhammad bin Abdul Wahhab. Tah ngaran Abdul Wahhab mah eta ngaran bapana. Sedengkeun ari bapana Muhammad eta akidahna akidah Ahlussunnah wal Jamaah, jeung rakana jeung lanceukna ge eta ge sami. Sulaiman bin Abdul Wahhab ta eta lanceukna Muhammad eta ge sami, berakidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, jadi teu pantes disebut Wahabi teh gitu. Ngan cuma di urang sok disebutna Wahabi. Tapi Wahabi dirinya
Wahabi Abdul Wahab bapana ai bapana mah akidah Ahlussunnah wal Jamaah jeung lanceukna Sulaiman bin Abdul Wahab eta oge sarua akidah Ahlussunnah wal Jamaah namun ieu Muhammad mah nyaeta nurutkeun teh ka ajaran Ibnu Taimiyah teh. Malahan mah bapana pernah nyarioskeun sing kade cenah ka ngaran Muhammad ka ieu Muhammad geus boga pirasat bapana teh bahwa ieu Muhammad teh bakal nyasarkeun ka umat, bakal nyasarkeun, bakal nanti nyesatkeun ka umat-umat. Tah ieu Muhammad geus boga pirasat ku bapana teh kitu. Tah bapana mah Abdul Wahab beralian Ahlussunnah wal Jamaah namun ari si Muhammad mah henteu sarua jeung bapana pabentrok jeung bapana teu sapaham jeung bapana jeung lanceukna. Nurutkeun dina kitab Al-Munjid yen saenyana Wahabiyah teh eta firqah Islamiyah anu didirikeun ku Muhammad bin Abdul Wahab tahun 1706 Masehi nepi ka tahun 1787 Masehi. Nyata anu sok disebut pengikut teh nyata sok disebut ku golongan muwahhidun. Sok disebut ku golongan muwahhidun. Anapun ari dina firqah nama sok disebut ku Muhammadiyah. Tah ayeuna sok disebut ku para musuh, sok disebut ku masyarakat anu gumelarna nyata sok disebut golongan Wahabi. Tah golongan Wahabi eta sabenerna teu pantes gitu kan sabab ngaran bapakna gitu. Sedangkan ari bapakna eta Ahlussunnah wal Jamaah jeung lanceukna mah ngan si eta hungkul gitu anu minculak mah gitu. Eta ulah aneh ayeuna seueur Wahabi da sabab tiba heulana geus kumelar ieu teh Wahabi teh. Geus Wahabi teh gitu kan. Tah disebutna sok Wahabi, urang rata-ratana disebut Wahabi. Malahan mah aya kitu golongan anu manehna teh ngaku bahwa manehna teh Wahabi, tapi aya di Indonesia mah moal bisa. Naon sabab moal bisa? Sabab lamun di mana-mana aya ulama Wahabi kurang disebutkeun Wahabi sok naon? Sok ngamek. Disebutkeun maneh ulama Wahabinya. Sok ngamek gitu lamun disebut kitu sok ngamek. Malah da geus apal gitu kana naon? Kana sejarah-sejarahna, kana asal mulana anu goreng gitu aya Wahabi itu. Jadi sok ngamek. Tapi aya sebagian golongan anu ngakukeun manehna teh ngakukeun sebagai golongan Wahabi. Jadi Muhammad bin Abdullah teh Muhammad bin Abdullah teh eta teu sependapat henteu sapaham jeung lanceukna anu ngaran Sulaiman bin Abdul Wahab teh. Sehingga pabentrok duanana teh dinu akidah aliranna teh pabentrok sehingga eta lanceukna teh kusabab teu sepaham jeung Muhammad bin Abdul Wahab sehingga lanceukna rek dibunuh. Alhamdulillah lolos eta saha lanceukna teh lumpat ka mana nyata ka Mekah lumpat sehingga di Mekah anjeunna ngarang kitab anu dingaranna Sawa'iqul Ilahiyah fir raddi alal Wahabiyah anu eusina nyaeta nyaritakeun kasalahan nana Muhammad bin Abdul Wahab jeung dina buku Kasyfus Syubhah nyaeta karangan ulama Wahabi keneh anu mertelakeun sejarah Muhammad bin Abdul Wahab. Maka bisa dialap sejarah tah dina timimiti lahirna Abdul Wahab aya dina kitab Kasyfus Syubhah teh. Tah eta Muhammad bin Abdul Wahab teh asalna teh ti qabilah Bani Tamim anu lahir tahun 1115 Hijriah wafatna maotna tahun 1200 genep Hijriah. Maka nepi ka ayeuna geus 204 tahun tah eta Muhammad bin Abdul Wahab mimiti diajarna nyaeta tiramahna jenenganna Abdul Wahab ti golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Janten eta anu pendiri Wahabiyah teh nya Muhammad bin Abdul Wahab teh kerleutikna mah diajarna mah ka saha ka bapana nyaeta ngaran teh Abdul Wahab. Ai bapana mah kan aliran Ahlussunnah wal Jamaah gitu kan. Mimitina mah Ahlussunnah wal Jamaah. Namun ketika dewasa anjeunana Muhammad bin Abdul Wahab teh berangkat ka Mekah jeung Madinah nyaeta diajar ngaji ka Syekh Muhammad Sulaiman Al-Qurdi. Sami eta Syekh Sulaiman Al-Qurdi ge ti golongan Ahlussunnah wal Jamaah.
Malahan menurutkeun sapalih ulama saanyana eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh keur dina jero diajarna sok resep mutolaah karangan Ibnu Taimiyah. Jadi sehingga otakna eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh terpengaruh dengan ajaran-ajaran Ibnu Taimiyah. Jadi ti leutik eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh ngaji ka bapana anu beraliran Ahlussunnah wal Jamaah. Terus geus gedena ge eta ge sarua berangkat ka Mekah jeung Madinah belajar ka Syekh Sulaiman Al-Qurdi. Sami eta ge Syekh Sulaiman Al-Qurdi oge golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi ketika belajarna eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh sok mutolaah, sok mukaan kitab karangan Ibnu Taimiyah. Jadi kepengaruhan otakna teh gitu. Malahan dina kitab Kasfus Subhah diterangkeun bahwa eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh dilahirkeun di hiji desa ngaranna teh Ainiyah dina tahun 1115 Hijriah. Terus diajarna teh ti ramana nyaeta ti hiji ulama anu jadi qadi di desa Ainiyah. Maka dina sabada nincak dewasa terus berangkat ka Mekah munggah haji, balik deui ka lemurna, terus berangkat deui kadua kali ka munggah ka Mekah deui anu kaduana mah lain munggah haji nyaeta pikeun neangan ilmu nyaeta ka Syekh Muhammad bin Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi gitu kan, anu beraliran akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Namun tetapina eta si Muhammad bin Abdul Wahhab teh terpengaruh dengan kitab-kitab anu dibacana nyaeta karangan Ibnu Taimiyah, sedangkan ari Ibnu Taimiyah eta dina akidahna melenceng dina aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi terpengaruh otakna eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh sehingga dina jalma anu ibadah-ibadah di Mekah teh nya jeung Madinah loba anu dibid'ahkeun kumanehanana teh. Aya anu ibadah jelema teh nya di Madinah, nu ibadah di Mekah dibid'ahkeun kumanehanana sabab teu sependapat jeung kitab anu dibacana dina kitab karangan Ibnu Taimiyah. Jadi manehanana mah jalma anu sok jarah ka kuburan Kanjeng Nabi, ka kuburan Rasulullah, sehingga manehanana nyebutkeun kana lapaja Rasulullah di harapan makom eta teh musyrik ceuk manehanana mah gitu kan, sabab manehanana sok mutolaah, sok mukaan kitab karangan Ibnu Taimiyah sehingga otakna terpengaruh gitu. Tah eta manehanana teh Muhammad bin Abdul Wahhab ngarasa jengkel nempo peribadahan di Mekah jeung di Madinah kararitu, terus balik ka lemburna nyaeta desa Ainiyah gitu kan di Najdi. Terus ngayakeun pangajian eta di desa jeung langsung matuakeun yen saenya-nyana cenah beberangkatan kana ziarah ka makom Nabi eta maksiat ceuk manehanana teh. Pas balik ka lemburna teh ngayakeun pengajian terus matuakeun di eta kampungna teh bahwa cenah anu jalma anu berangkatan ziarah ka makom eta teh maksiat berjalan teh cenah. Maka di nu saatos kitu para penduduk ngarasa amek sehingga eta Muhammad bin Abdul Wahhab ditewak, diusir di negara di desa eta, di desa Ainiyah itu kan, diusir bari jeung eta diusir nage diusir anu henteu sopan, tegasna mah diusirna anu radikal, diusir bari teu jeung diongkosan samalah eta Usman nya, ari Usman teh eta anu jadi anu jadi penduduk desana marentahkeun supaya eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh dibunuh. Jadi sajabada diusir eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh sajabada diusir nya titah dibunuh, tapi salamet eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh can dikesakeun maot marananya salamet. Saterusna eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh berangkat ka Basrah ka negeri Irak, terus di Basrah nyoba-nyoba eta Muhammad bin Abdul Wahhab teh ngayakeun deui pengajian, terus dikaluarkeun fatwana teh kumanehna anu beda ti batur
saterusna di negeri Basroh diusir deui